ari sia ieu ku ari daek salat nangsa nang Allah. Ketika sia salat eta salat nangsa nang Allah. Lain nang sia lain. Apaan sia? Isku kekuatan Allah da abdi mah la haula wala quwata illa billah. Ku taufik Allah, bi taufikillah wa quwwatillah wa haulillah wa aunillah nang Allah kabeh. Aisyah eta teu maksiat menang saha menang pangrasa Allah bi isbatillah wa hifzihi. Gas atuh sia geus nyaho atuh aya kitu mah Aisyah mana heueuh ja abdi nangieun Allah nu Allah pagawean abdi nage nu Allah nang Allah kuari salat abdi nage lain nang abdi janang kekuatan Allah pitulung Allah henteu maksiatna jadi raksa ku Allah dijagaan ku Allah ja abdi mah teu aya nu aya Allah sok geura salat khusus datang sorangan jadi lain di khusus Allah benang sia koeng aku sia teangan dina hikamna moal aya kudu aya nu nungtun pugu guru nak maca kitab ge alif naon maca Quran alif alifan heula maca kitab ge amil jurumiyah heula atuh kitu keneh endeuh pan husu mah eta mah nomor hiji geus asal husu berarti geus jauh ka Allah atuh eta berarti kudu aya alif-alif padahal cara tadi asma af'al heula jeung ahwal eta teh kanyahokeun engke bermakom-makom sebab di deuleuna Allah mah make lelembutan sebab Allah mah wa huwal latiful khabir kanyahokeun heula di mana ieu nafsu urang wauhan heula nafsu lamun urang teu wauh jeung nafsu moal khusus sebab urang teh dibawa ku nafsu sebab nafsu teh kendaraan setan. Jadi urang wauhan heula nafsu nu mana nu kudu diayakeun nu mana kudu dipiceun. Ari teu wauh mah teu nyahokan nafsu deuk mana nu dipiceun. Berarti kudu nganyahokeun digambarlah ku ahli thariqah mah. Gambar, ieu nu dipiceun, ieu nu diayakeun. Sok geura. Mulayan geus ulah husuma ulah direncana-rencana ulah dihayal-hayal capek sia kajen kukumaha ge. Mulai kuari boga rasa ja eueuh urang mah nu aya mah ja Allah atuh wa huwa ma'akum aina ma kuntum teh karasa lain carita innallaha ma'ana karasa lain carita